Ceuk naon deui atuh nu di pikiran? Awak sehat, akal sampurna, harta aya, masih kene encan bisa khusyuk kene bae, goblok jasa teh jelema. Allahu Allahu Allah Allahu Allahu Allah. Rizki nu Allah, urang penta ka Gusti Allah, sehat nu Allah, jagjag nu Allah, ilmu nu Allah, segala rupa nu Allah. Geus urang bersandar ulah ka sasaha iwal ti ka Gusti Allah Subhanahu. Urang dibere sehat ku Gusti Allah, dibere sugih ku Gusti Allah, dibere susah ku Gusti Allah. Ai dibere sugih mah nemah, barang dibere susah kos lainang Allah teu nemah urang. Mun Allah kadeuleu asana dihajar Gusti Allah, dihajar ku urang, sia ka aing mah susah bae. Lantak hadena Allah teu kadeuleu. Mun Allah ngabungkeuleu kadeuleu asada urang Cikupa demo kabeh ka Allah. Lantak tetep Allah mah maha suci, Allah subhanahu mutlak kumaha Allah. Dibulak-balik, dibulak-balik ngaji teh supaya ngenal Allah, dika Allahkeun, dika Allahkeun, tetep bae hate urang ngolembar keneh. Kita dagang sok laksanakeun sesuai jeung aturanana, untung jeung rugi nama Allah nu nentukeun. Dagang akurkeun sesuaikeun jeung aturanana, begitu untung susuria hahaha. Nang Allah tanya lagi ngomong, alhamdulillah ku Allah dibere untung, ngageleger karena ceuli, alhamdulillah rabbil alamin. Aduh, luar biasa. Rugi nang Allah keneh ieu sial jasa kos lain nang Allah. Aduh, goblok tolol tolol jasa kos lain nang Allah, padahal nang Allah kan. Beres sehat, alhamdulillah ya rabbil alamin. Bu, mantap jasa Allah, bu, barahan jasa narasa. Dibere gering, goblok jasa, goblok sial jasa kos lain nang Allah. Jadi kabeh ge menang orang lamun ditanya mah gitu, hirup nang sa nang Allah, sehat nang Allah, gering nang Allah. Kabeh ngomong mah bisa lantaran ngaji, begitu praktek tah eta kakarak hese jasa. Urang boga pamajikan nurut, alhamdulillah cek urang, bu aing boga pamajikan nang Allah nurut jasa ka aing. Pas boga pamajikan galak, sial-sial teuing, padahal nang Allah keneh teh, nang Allah keneh. Ngan orang bertindak dicandung sia ku aing, ceknya aing lain lalaki beureunan. Coba sih mun geus dicandung tambah marah apa aja cicing geus kitu bae, geus lalaki mulai hese-hese, brak marah balik. Masya Allah. Nah, ieu ibadah ka Gusti Allah urang moal sampurna kecuali bisalamatil anfus wal uqul wal amwal allati hiyal qawam, kecuali salamet awak, salamet akal, salamet harta. Kakarak urang bisa tentrem ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Awak sehat, akal sehat, harta jang dahar, jang nginum, jang pake, jang ngiuhan, bahkan dibere leuwih ku Gusti, boga kendaraan, boga pamajikan bahenol nerkom. Geus urang teh tah kuduna mah kos kitu teh khusyuk ibadah ka Gusti Allah teh. Mantep. Dek naon deui atuh nu di pikiran? Awak sehat, akal sampurna, harta aya, masih kene encan bisa khusyuk kene bae, goblok jasa teh jelema. Tolol bin goblok bin oplok. Aing teh naon deui cak Allah atuh sia ku aing dibere kurang kumaha aing ka sia mere. Awak dibere sehat ku aing sia jag-jag ringkas. Hayu coba akal atuh sia jang bukar pikir dan lain sebagainya, ukal ekol dan naon ge bisa. Harta dibere ku aing tapi tetep bae can bisa khusyuk keneh bae. Tah eta nu kudu diarahan. Nu teu sehat mah salat teu khusyuk wajar cek Gusti Allah, mikiran panyakit nya. Mikiran penyakit wajar geus ku aing geus dihampura bae geus tambah geus lantaran panyakit nang di aing keneh teu khusyuk ge nya ku nyeri. Kurang sampurna akalna pasti teu khusyuk lantaran kurang sampurna komo nu edan mah. Geus dihampura ku aing. Anu susah jasa dahar isuk sore hese can aya, dahar sore jang isuk can aya, eta tah can kos kitu teh can khusyuk wajar. Atuh pan ai sia mah haji goblok amat. Aduh cak Gus urang dicarekan ku Gusti Allah ji nya. Tah eta tinggal neangan khusyuk kumaha tah neuk naon deui nu di pikiran atuh. Naon deui coba? Allahu Akbar. Pikiran naon coba ieu? Awak sehat, akal sampurna, harta leuwih tidak harta bulanan satahun ge aya. Kok masih kena culak-colok? Naon tah coba tah? Nah eta. Ta eta teh lamun ki haji kos kitu tahajud teu khusyuk. Nah ieu mah diseret ge ka neraka jahanam. Seret ku malaikat, "Ji, sini Ji." Aduh Masya Allah karimnya tuh. Wal ibadatu la yatimul maqsudu biha illa bisalamatil anfus wal uqul wal amwal allati hiyal qawam. Etalah nu tilu, etalah kajejegan manusia. Nu mantak timbullah di dinya sababaraha poin. Hiji, Allah ngaharamkeun ngabunuh jelema mukmin, faharramallahu ta'ala qatlal mu'min wal muahid bi ghairi haqqin. Allah ngaharamkeun ngabunuh mukmin, ngabunuh kafir muahad atau muahid tanpa aya hak, lantaran ieu bakal ngarusak tatanan. Pan awak teh kudu sampurna supaya ibadah mantep. Geus kuari urang kudu bisa nyampurnakeun awak urang heula, tata awak urang jang ibadah supaya sehat. Perlu ngadahar susu, susu. Perlu uduk, uduk. Ieu jang ibadah, ieu maksudna jang ibadah. Awak jasia mah sadar lamun teu ngadahar uduk teh leuleus. Geus dibawa heula ku urang awak urang ka tukang uduk. Hah sia jeung jengkol. Es ngarokok, ngarokok. Nginum, nginum segelas gede lek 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 lek. Diuk, diuk. Tenang kan? Tenang. Tiis kan? Tiis. Aduh. Cak malaikat pan cenah tadi jang ibadah. Jadi mah jang ngees ieu. Mimiti diri urang teu meunang dirusak ku urang, awak urang lantaran ieu teh tatanan jang ibadah. Jaga diri urang, mantak lamun urang ngabunuh sorangan kafir asup. Teu meunang ngarusak awak urang, teu meunang dirusak awak urang ku urang sorangan, haram. Sebab asli ti dituna dua, iman jeung ibadah. Annal imana wal ibadata la yatimul maqsudu minhuma illa bisalamatil anfus wal uqul wal amwal. Iman jeung ibadah moal sampurna tujuan daripada iman jeung ibadah yakni sampai puncak iman luhur, ibadah luhur, kecuali kudu salamet awak, salamet akal, salamet harta. Kuari tina awak teu meunang diganggu awak urang teh. Nu mantak sing hade awak urang teh wajib kudu dijaga awak urang. Ahabun nas pang leuwih dipake karesepna manusia ku Gusti Allah adalah asyaduhum panggagahna. Jelema nu gagah eta deuk naon bae siap. Ngaji siap jaga gagah pan. Sok tahajud siap gagah pan. Di lemur urang ge nu gagah teu tahajud. Gagah sagala rupa tah perang siap. Gagah. Jadi Allah teh teresepeun ka jelema nu letoy. Atau diajak ngaji, ngaji yuk. Ah, aing mah lah. Teresep atuh boro-boro Allah urang ge teresep. Boro-boro Allah atuh awewe ge teh mun aya lalaki kos kitu teh atuh boro resepeun. Mantak angel kalaku ge. Teresep. Teresep kurang gairah. Cek awe teh nanaon kurang gairah kitu teh hayang aing mah cek. Boro-boro tipe ting tibeurang ge kos kitu cek teh. Boro-boro jerona luar ge kos kitu. Teh hayang aing mah. Cenah sugih, los leg-leg kunyana sugih. Bos itu hudang jerona cenah cek nyana. Letoy gitu terus ge. Diajak orang atau bebersih di jalan yuk, orang bebersih teh jalan yuk, jalan-jalan orang kajen lurah teu nitah ge. Sia bae. Diajak ke orang babarengan yuk, orang ngariung ta dulur urang maot ta tujuhna yuk. Sia bae aing mah lah moal. Dunia moal rame teh mun kos itu kabeh. Citra sepi citra. Titah tahajud, oh, boro-boro tahajud sia bae. Teh teresep jasa tah boro-boro Allah tuh urang ge teresep ka kos kitu teh. Nah ieu awak jaga kurang. Sekadar gerak-gerak gerak-gerak di imah bae niat supaya sehat jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah kuari awak urang. Nah batur ge wajib dijaga atuh ku urang. Sakumaha diri urang hayang sehat, batur ge hayang sehat. Sakumaha diri urang teh embung dirusak awak urang, batur ge embung dirusak. Ketika batur dibunuh, ieu berarti geus doror ngarusak takos kitu teh. Sedengkeun la dororo wala diroro. Teu meunang ngarusak diri, teu meunang ngarusak batur. Nah kuari ngarusak batur di mana-mana nu wajib dijaga, kemudian dirusak kena sanksi. Ieu urang keur nyaritakeun sanksi-sanksi ngaranna kisos, walakum fil kisosi hayatu ya ulil albab. Hiji Gusti Allah teh ngaharamkeun ngabunuh jelema mukmin lantaran ngarusak tatanan awak. Di samping ngabunuh teh nenggel sebab ieu adalah kembang-kembang pembunuhan. Kitu kene menganiaya sebab menganiaya eta adalah kembang pembunuhan anu mengarah kana pembunuhan, baik darbu, jarhu, qatul atrof, zalim dan lain sebagainya, lantaran ieu yufdi ilal qatli haram. Ngan aya nu wajib dipaehan lantaran ieu teh ngarusak tatanan agama Islam. Hiji kafir harobi, kafir anu ndek merangan Islam wajib dipaehan lantaran kusabab dipaehan jelema kafir eta agama jadi langgeng, agama jadi luhur, kamadaratan agama teh jadi tumbang. Lamun eta kafir harobi dipaehan, wajib maehan kafir harobi, kafir nu merangan terhadap mukmin. Nomor kedua wajib dipaehan sanajan agamana Islam jelema nu zina, zina muhson. Nah ieu jelema zina muhson sanajan agamana mukmin wajib dipaehan zajron an hadhil mafsadat, lantaran ieu engke kabayahan kabahayaan timbul ku ayana perzinahan-perzinahan. Paehan lamun ku urang dilaksanakeun dan nu zina dipaehan, asana sabelah pasar Kemis modar kabeh. Belah pasar Kemis termasuk aki-aki ge nu zina modar geus. Sabelah pasar Kemis lah pokokna mah. Di pasar Kemis ka kulon, di pasar Kemis ka Cilongok aman. Masya Allah karim. Kemudian nu maehan ngahaja paehan deui kisos lantaran ngarusak tatanan. Nah, iyalah hasil daripada ayat walakum fil qisasi hayatu ya ulil albabil la'allakum tattaqun. Nomor kedua, Allah ngaharamkeun ngadumbling. Ngadumbling mah ngadumbling ngasupkeun bobogaan lalaki jalan tukang liwat ngaranna. Ngadumbling boh ka lalaki boh ka awewe, ieulah model kaum Kangjeng Nabi Lut alaihis paehan bae sarua Allah ngaharamkeun. Sebab naon? Lamun aya jelema zina, jelema ngaliwat, ngaliwat eta hartina ngadumbling, eta putus turunan. Kos jelema zina, kuari loba nu ngomong kos kieu naon kawin-kawin teuing ngariweuh-riweuh. Urang mah boga duit 50.000 bisa cek kieu. Malah mah 20.000 ge bisa, hayang-hayang teuing mah dihutang. Oh, di mana eta tah? Di kawasan Ambalaya sia, tinggal neangan bae. Di kawasan mana? Di Pasar Kemis loba jasa. Di Puri, di Puri ge aya. Aslina mah di Citra. Eta asli nama di dinya tah. Mucikarina aya di dinya tah. Tah eta teh ngeuweuhkeun turunan jelema lamun zina. Nah, itu sepira meuli beres balik, meuli beres balik geus. Teu boga turunan. Kitu kene ngadumling jalan tukang rek lalaki rek awewe tuh haram bae. Tah eta ngeuweuhkeun turunan. Bunuh jelema nu kos kitu haram. Hukumna Masya Allah, Allah ngaharamkeun zina lantaran ngeuweuhkeun turunan dina ayana turunan ketea lain turunan asli jadi ikhtilat. Ikhtilat teh campur antara turunan nu asli jeung nu teu asli. Kadituna bakal acak-acakan. Engkena resepna nonton TV mamawa HP. Eta lah geus teu paruguh nyiku. Kah keturun deui ka anakna zina deui zina deui zina deui, naudzubillah min zalik wa min zalik. Kulantaran akal kudu dijaga, teu meunang dirusak atuh akal teh. Ketika akal dirusak ku mabok misalna, na ieu ge kudu dijilid, amankeun ku pamarentah. Ketika harta wajib dijaga, mun aya pamalingan bopotong sakieu. Ieu lah sanksi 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 sanksi. Jadi nu wajib dijaga hiji awak, nomor kedua akal, nomor katilu harta wajib dijaga kurang. Mantak urang mempertahankan harta urang, gelut urang, paeh urang, urang syahid bae sarua bae. Sebab wajib dijaga. Urang mawa pemajikan, kemudian pemajikan urang direbut batur, urang cicing bae, tolol. Tolol ulah-ulah cak Allah cak pamajikan urang ge ka, atuh tolol-tolol teuing kakak. Cak pamajikan urang ge tolol, kok cak Allah ge sarua. Tetep bae. Urang ketika pemajikan urang aya nu noel, goblok sia. Tual-tual ke pemajikan aing. Mana pemajikan sia? Tual deui ku aing. Wah, tambahin toel-toelan tungtung nama. Tah, ketika pemajikan urang direbut, pertahankan ku urang sekuat tenaga urang mempertahankan harta, mempertahankan pemajikan wajib hukum. Tah, komo mempertahankan awak urangnya. Nah, ieu urang keur nyaritakeun kisos lantaran wajib dijaga. Diri urang wajib dijaga, batur ge wajib. Ketika dirusak ku urang, urang kena sanksi.